Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alimil khabir alladzi dabbaral kainati bi ahsani tadbir. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-mukarramun, para sepuh, para kesepuhan, para kiai, para asatiz, para hujaz, bapak-bapak, para wargi, sadayana para tatanggi, sadayana jamaah majlis ta'lim Al-Bantani, nyanggakeun salam hormat kasadayana nu saageng-agengna ukrimukum bi ghayatil ikram. Alhamdulillah, tentuna kalawan taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala disertai ku inayahna urang sadayana tiasa kempel deui ngariung di ieu majlis. Bari jeung dina kaayaan seueur kasibukan da panen teh. Bahkan ayeuna maleman takbiran di masjid, lebaran sibuk banget. Tapi ieu jamaah semangat banget, subhanallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan setiap lengkah demi lengkah urang dicatat sebagai amal soleh anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang nu ku Allah ayeuna diriungkeun di ieu majlis, kin di akhirat diriungkeun deui di surgana Allah Subhanahu wa taala beserta para wali, beserta para masyayikh, beserta muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Ibnu Athaillah As-Sakandari, Asy-Syaikh Abil Abbas Al-Mursi, guru daripada Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, Asy-Syaikh Abil Hasan Asy-Syadzili, guru daripada Syekh Abil Abbas Al-Mursi. Mudah-mudahan amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat salam salamina muga dicurahkeun ka panutan alam, junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasadaya kalawargana, sahabatna, umatna ila yaumil kiamah. Para sepuh jamaah sadayana, mangga urang lajengkeun hancana hikmah anu ka 4. Bismillahirrahmanirrahim. Arih ngalapangkeun sira nafsaka ing diri sira minat tadbir saking tadbir merancang. Pama maka utawi barang koma kang ngadeg bihi kalawan emak sapa ghairuka lian sira anka saking sira iku lataku maka aja ngadeg sira bihi kalawan emak linafsika kaduwe diri sira. Arih nafsaka minat tadbir, lapangkeun diri anjeun tina merancang, hartina istirahatkeun ulah merancang-rancang. Sabab pamakoma bihi ghairuka anka, naon bae anu geus dirancang ku salian anjeun tentang urusan anjeun, geus dirancang ku salian anjeun, la takum bihi li nafsik, maka anjeun teu perlu merancang deui. Nah itu logot singkat daripada hikmah anu kaopat, bahwa orang kedah istirahat tina merancang-rancang, sabab sesuatu geus dirancang ku Allah teu perlu dirancang deui ku urang. Seperti para pemain film, anjeunna henteu merancang naon anu bakal dipigawe ku anjeunna. Setiap episodena eta geus dirancang ku produser. Naon anu geus dirancang ku produser, maka para pemain film teu perlu merancang deui. Bahkan lamun anjeunna merancang malah diusir ku produser. Moal tulus jadi lalakonna oge. Leres apa leres? Nah itu hikmah anu kaopat. Para sepuh jamaah sadayana,
Jadi musonib di dieu ka urang ngarahkeun ka para salik. Salik teh jalma anu merintis pikeun wusul ka Allah Subhanahu wa taala. Atau para murid, jalma nu di dahatena aya kahayang, aya himmah nu kuat hayang wusul ka Allah Subhanahu wa taala. Nah ieu para salikin atau muridin ku musonib diarahkeun supaya ulah bersusah payah ngerancang. Naon sababna? Sabab supaya ulah kecewa di kemudian hari. Supaya ulah kecewa di kemudian hari, maka bebaskeun pikiran anjeun tina merancang-rancang. Naon ngaran tadbir? Tadbir adalah takdiruka syu'unan takunu 'alaiha fil mustaqbal. Ngareka-rekana anjeun kana perkara anu bakal terjadi ke anjeun di masa depan. Urang merancang bahwa besok urang rek migawe anu engke hasilna terjadina bakal demikian. Maka hari kemudian urang kudu jadi seperti kieu. Tahun depan kabeli sawah 1 hektar, tahun depan ade 2 hektar, terus dirancang. Eta padahal mah jelema nama masih di kamar. Tapi rancangan anak geus jauh. Nah itu adalah tadbir. Para sepuh jamaah sadayana, di dieu musonib rek ngajelaskeun bahwa tadbir itu kabagi 2. Jadi ayat tadbir nu mazmumah anu tercela, nah ieu nu dilarang ku musonib. Ayat tadbir anu mahmudah, anu terpuji, bahkan terpuji menurut pandangan Allah Subhanahu wa taala. Tadbir eta mah ku musonib dianjurkeun. Nah, para salikin atau para muridin, para santri ieu kedah terang. Macem-macem tadbir nu dicacad, sareng macem-macem tadbir anu dipuji. Naon tadi tadbir teh? Merancang masa depan eta mesti demikian. Nah, itu tadbir. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari anjeunna ngajadikeun tadbir eta dijadikeun 2 bagian. Nu kahiji tadbirul mazmum, hartina rancangan anu dicela. Dicela ku Allah, dicela ku Rasulullah, dicela ku agama. Maka dibendu ku Gusti Allah. Jalma nu merancang kalawan rancangan anu dicela ku Allah, ieu dibendu ku Allah, pasti aya hukumanana. Nu kaduana aya tadbirul mahmudah, hartina merancang anu terpuji, anu dianjurkeun ku Allah, dianjurkeun ku Rasulullah, tentuna bakal kenging kebaikan ti Allah Subhanahu wa taala. Mun urang teu diarahkeun ku musonib, mana terang urang aya rancangan baik sareng aya rancangan buruk. Makana urang bersyukur ke Allah, Allah ngagaduhan para ulama, Allah ngagaduhan para wali anu karya-karya anjeunna bisa ngarahkeun ka urang kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Naon atuh tadbirul mazmum, rancangan anu dicacad teh? Ta'rifna teh tadbirul mazmum adalah kullu tadbirin, setiap-tiap rancangan yub'iduka anillahi ta'ala, anu ngajauhkeun ka anjeun ti Allah ta'ala. Jadi tiap-tiap rancangan anu ngajauhkeun ka anjeun ti Allah ta'ala. Au yuhjibuka anhu, atau ngahijab ka anjeun ti Allah, ngadinding ka anjeun ti Allah. Antara anjeun jeung Allah jadi aya dinding, aya pembatas. Sulit mengingat Allah Subhanahu wa taala. Nah, rancangan seperti itu adalah rancangan anu mazmum, anu dicacad ku syara, anu dicacad ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naon cenah tadbir nu dicela? Kullu tadbirin yub'iduka anillahi ta'ala au yuhjibuka anhu. Tiap-tiap rancangan anu ngajauhkeun anjeun ti Allah atau ngadinding anjeun ti Allah Subhanahu wa taala.
Saperti mana contona rancangan anu dicacat ku Allah Subhanahu wa taala. Saperti mana contona rancangan nu ngajauhkeun anjeun ti Allah. Saperti mana rancangan anu ngahijab ka anjeun ti Allah sehingga anjeun sulit mengingat Allah. Di dieu musonif ngadamel babaraha contoh. Sebenarnya orang cerdas cukup ku ta'rif nu bieu geus teu kudu dicontohan. Tapi bagirna musonif dicontohan supaya naon? Supaya lebih jelas bagi orang sadayana. Masalah ieu sakadar contoh nu kahiji tadbiru syai'in diniyan kana aw dunyawiyan. Merancang sesuatu anu sifatna dinian bangsa agama. Aw dunyawiyan atawa bangsa duniawi ma'al jazmi wat tasmim bari jeung memastikan. Jazmi asal mana jazmah sukun. Ari sukun teh bahasa urangna paeh, bener teh? Sukun teh paeh. Wau sukun wau paeh. Ari paeh teh pasti teh. Pasti. Jadi maksudna jazmi di dia lain sukun, memastikan. Gitu. Jadi setiap merancang sesuatu baik eta sifatna bangsa agama atau sifatna bangsa dunia, mun urang ma'al jazmi wat tasmim memastikan bahwa rancangan urang ieu pasti terjadi. Nah itu haram hukumnya. Itu mazmum, itu dicacat. Urang merancang minggu besok saya mau bikin masjid 40 hari pasti jadi. Itu haram walaupun bikin masjid. Bulan depan saya menikah, setahun ke depan pasti punya anak. Nah itu haram walaupun dibolehkan oleh agama. Nikah bisa boleh, nikah eta bisa sunnah, nikah eta bisa wajib, tergantung kumaha alasanana. Bagi para pemuda anu henteu kuat kudu nikah teh wajib daripada ka rumah remeng-remeng. Nikah eta bisa hukumna jadi wajib bagi orang anu henteu kuat. Bisa sunnah. Dengan menikah ibadahna semakin giat, semakin meningkat. Sabab anjeunna geus teu perlu masak. Sabab anjeunna geus teu perlu nyuci, maka nikah eta hukumna sunnah. Bisa nikah eta haram. Aya nikah haram? Aya, padu bae nikah, pelacur sugan. Eta nikah hukumna haram. Jadi hukum eta ya duru ma'al illat wujudan wa adaman. Beredarna hukum eta kumaha elat. Ayana hukum, eueuhna hukum eta kumaha elat. Nikah nu haram, nikah beda agama. Sanajan geulis, agamana beda. Boleh apa sunnah, apa wajib, apa haram? Haram. Berarti nikah teh haram. Jadi tergantung kondisi. Gitu. Kumaha ya, ari santri mah nikah teh makruh keur ngaji mah. Keur ngaji mikiran nikah makruh teh. Makruh keur ngaji mah fokus belajar. Merancang sesuatu baik sifatna agama atau sifatna dunia ma'al jazmi wat tasmim bari urang memastikan pasti rancangan urang ieu terjadi. Nah itu kesombongan anu tidak sengaja, maka itu hukumna haram, dicacat oleh Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah min dzalik. Kadang-kadang orang osok tah seperti kitu teh. Kusabab ngarasa boga sawah ratusan hektar, kusabab ngarasa boga duit miliaran, tibang nyieun majelis 100 juta. Cek urang teh, minggu besok bikin majelis 40 hari selesai. Duit loba di bank. Kurang kene ngageser sawah. Kusabab ngarasa lega sawah, ngarasa loba duit, urang teh ningali kana kamampu urang. Pikeun kelas urang nu duitna miliaran mah deuh tibang ngabangun 100 juta.
kecil anggeus sabulan anggeus. Nah ngarancang model gitu hukumna haram. Masya Allah. Pedah ngarasa duit loba beungeut kasep tuluy ngarancang minggu besok saya menikah. Wah eta ge hukumna haram. Anu kaduana rancangan anu dicacat tadbiru syai'in merancang sesuatu dinian kana aw dunyawian anu sifatna agama atau sifatna dunya mal i'timad bihaulihi wa quwwatihi bari jeung anjeunna ngandelkeun kana daya jeung kakuatanana la bihaulillah wa quwwatihi sanajan pake insyaallah. Umpama si Ahmad ditanya ku si Jaid, cek si Jaid, Mad, saya besok mau ke rumah kamu. Mau apa Ed? Mau minta sumbangan bikin pesantren. Si Ahmad ku sabab ngarasa duit aya di imah 100 juta. Berarti duit aya di leungeun. Anjeuna ngaokehkeun, itu kan termasuk rancangan. Ya besoklah jam 8. Kunaon sababna anjeuna ngaokehkeun? Teh nya tujuan, besok jam 8 ada. Tapi sedikit cuman 100 juta. Tah, cek si Jaid teh. Ku sabab memang aya ngandelkeun naon tah? Ngandelkeun daya jeung kakuatanana. Ngandelkeun kamampuhna. Anjana ningali duit. Nah, maka itu rancangan dicacat. Jadi kuduna kumaha? Kuduna teu cukup ku ngucapkeun insyaallah. Ya insyaallah besok, tapi lamun dina hatena ngandelkeun duit nu aya eta tetep dicacat. Kuduna insyaallah besok dengan daya dan kekuatan Allah. Tah ieu urang loba kacolongan. Orang merasa cukup dengan mengatakan insya Allah. Jadi insya Allah tuh kakarak pasrah karena masyiah Allah. Insya Allah besok ya kesini. Orang berarti geus pasrah karena masyiah Gusti Allah. Tapi dina hate mun masih iktimad teh berpegang, ngandelkeun karena daya jeung kekuatan. Ya emang besok duit aya. Nah, orang ngandelkeun kana kamampu urang, maka itu termasuk dicacat. Sanajan duit aya di kantong, sanajan duit aya di imah urang, sanajan duit dicekel ku urang, ya insyaallah besok mudah-mudahan aya rizkina dengan daya dan kekuatan Allah. Padahal duit aya, mudah-mudahan aya rizkina. Kan rizki geus dibagi-bagi. Allah nu ngatur. Urang teu terang eta duit nu di kantong urang nu 100 juta teh Allah geus nentukeun jeung naon urang teu terang. Kitu nya. Bisa jadi pas peuting-peuting teh aya urusan akhirna eta duit ku urang dikadinyakeun. Urang teu terang. Duit urang anu 100.000 urang teu terang eta bakal dikamana-manakeun. Allah nu ngatur. Kamarin geus dicaritakeun kan kabeh perkara eta teu kaluar tina takdir ukuran-ukuran ti Allah Subhanahu wa taala. Sapoe usaha urang menang 10.000 atawa 100.000 zaman ayeuna mah. Teh eta nu 100 teh ku Allah geus diatur eta teh. 10.000 jeung meuli ceplik, 10.000 jeung meuli minyak terus diatur eta teh. 20.000 jeung Bang Emok diatur kabeh. Sekarang eta aya aturanana urang teu terang. Bahkan urang mah ieu mahi cenah ieu jeung Bang Emok, tapi ku Allah diaturna jeung nu sejen pasti kalubang nu sejen. Leres teh. Jadi rancangan anu dicacat nu kadua merancang sesuatu baik sifatna dunia maupun agama lamun urang ngandelkeun kana daya jeung kakuatan urang eta hukumna mazmum, artina dicacat. Ya, dicacat. Tah urang biasana kakarak ningali kana masyiah Allah, tapi kamampu jeung kakuatan urang masih melekat kadang di diri urang. Insyaallah besok saya ke rumah. Sebab urang ningali sehat urang. Urang sehat.
Tuluy ngajanjikeun, berarti ketika ngajanjikeun aya rancangan dina otak urang. Insya Allah besok saya ke rumah, geus teu asa salah kan? Kan tos make insya Allah. Insya Allah besok saya ke rumah. Tapi dina hati urang ngalirik, ya saya sehat, insya Allah bisa. Nah berarti urang masih tetenggenan karena sehat urang, karena kekuatan urang. Itu pun dicacat. Jadi bagi para muridin, jalma nu hayang wusul ka Allah mah ketika menjanjikan sesuatu atau merancang sesuatu, maka anjeunna bakal kedah ningali masyiah Allah sareng kedah ngandelkeun daya jeung kekuatan Allah. Jadi insyaallah bihaulillah wa quwwatih. Ditambahan, Pak Haji besok saya mau ke rumah. Ya boleh Pak Haji, tunggu ya, insyaallah bihaulillah wa quwwatih. Itu berarti muridin, calon wali tah nu model gitu. Jadi itu cukup insyaallah. Besok saya datang ya ke rumah kamu, insyaallah. Itu cukup. Insyaallah besok saya bayar, itu cukup. Insyaallah besok saya bayar bihaulillah wa quwwati. Eta kedah ditambah. Masyaallah. Urang kan asa bener bae. Insyaallah besok saya bayar. Asa bener kan? Nah, makanya nyarios insyaallah besok saya bayar. Kan duit lagi saya. Berarti ngandalkeun duit. Allah apa duit nu diandalkeun? Duit kan? Nah, itu rancangan dicacat. Istri orang ka orang nyuhunkeun hayang pangpeserkeun gelang teu kedah seueur 10 gram, hargana gramna 1 juta, berarti 10 juta. Di kantong orang aya 15 juta, lebih teu? Lebih. Cek pamajikan teh, Pak, abdi hoyong gaduh Kang Korong, nya insyaallah besoknya orang kadengklok. Nyebut insyaallah eta geus bagus bagi kelas orang awam. Tapi bagi para muridin, insya Allah besok kedengklok. Mun dina hatena pedah anjeunna boga duit, itu dicacat. Sanajan duit aya, nyama insya Allah besok kedengklok, mudah-mudahan aya rizkina. Oh berarti ngandalkeun Gusti Allah. Mudah-mudahan aya rizkina. Padahal duit aya di kantong, teu sombong. Mudah-mudahan aya rizkina. Masya Allah. Iya. Perkara sigana sepele sehingga orang itu merhatikan. Ya, leres deh. Sigana orang itu merhatikan, orang ningalina daya jeung kekuatan orang. Makana kadang-kadang orang kajalman orang sering berbuat baik. Oh ente lamun teu ditulungan ku sayah mah. Moal bogana naon ente. Tuh kan? Leres deh. Masya Allah. Dua. Jadi mulai ayeuna lamun orang merancang termasuk dalam tadbir rancangan berarti menjanjikan. Itu cukup insyaallah. Tapi insyaallah bihaulillah wa quwwatihi. Insyaallah dengan daya dan kekuatan Allah. Atau bahasa urang mah mun ngajanjikeun ka pamajikan teh mah insyaallah mah mudah-mudahan aya rizki. Padahal duit di kantong tong disombongkeun, tong diandelkeun. Bisa jadi puting-puting anu ngadongkel eta duit urang leungit. Naudzubillah min jalik. Isuk-isuk teh aduh mah teu tulus. Kumaha sih cenah bohong bae. Anu ngadongkel. Tuh kan bisa bae. Atau murah bisa bae. Bisa bae. Jalma anu bener masrahkeun urusan kabeh ka Allah dipasrahkeun, maka Allah nu ngabereskeun sakabeh urusanna. Sabab manehna geus teu boga urusan. Urusanna urusan Gusti Allah. Salajengna nu katilu musonib nyontokeun rancangan anu ngajauhkeun urang ti Allah, anu ngadinding urang ti Allah, sehingga dicacat nyaeta tadbiru syai'in dinian kana aw dunyawiyan, merancang sesuatu nu sifatna agama atau dunyawi, ma'a tadyi'il wajibat, bari menyia-nyiakan kewajiban. Besok saya mau puasa sunnah, hari puasa fardu henteu. Bulan mulud puasa 40 poe, dirancang tah. Pokona mah setiap mulud puasa.
supaya jembar rizki hari Ramadan ente. Ya. Itu rancangan-rancangan seperti itu tidak baik. Bulan Dzul Aqodah atau bulan hafid bahasa orang. Ting di mana eta bahasa hafid? Ya, bahasa Arab nama bulan Dzul Aqodah. Eta bulan Dzul Aqodah jadi bulan hafid. Cenah bulan hafid mah teu meunang nikah, teu meunang hajatan. Sabab bulan hafid ngabangun imah ge teu meunang kajepit. Bulan hafid eta bulan ibadah. Nikah ibadah. Lamun niatna bagus ya nikah bulan hafid naon salahna. Bangun rumah nyenangkeun teu ka keluarga. Nyenangkeun ibadah ya bagus. Ngan bagi jalma anu teu aya kesibukan bangun rumah, nu aya teu kesibukan naon-naon, maka di bulan hafid sunnah puasa khusus ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sunnah tapi eta dirancang tak ke urang tah. Pokona mah tiap bulan hafid tanggal hiji urang puasa sampai bulan haji. Pokona mah aya dina rancangan urang bener dijalankeun. Tiap bulan hafid puasa sampai bulan haji 40 hari, ditambah di bulan Maulid ge puasa. Bahkan 10 Muharram puasa, bahkan bulan Rajab puasa, Ramadan henteu. Nah, rancangan model kitu sanajan urusan akhirat itu tidak baik, mazmum, dicacat. Nu kaopatna tadbiru syai'in minad dunya ngarancang sesuatu tina dunya, li dunya pikeun dunya. Ngarancang neangan piduiteun pikeun dunya. Nu neangan piduiteun teh aya nu pikeun ibadah, aya nu pikeun dunya. Ngan niatna teh kal istiksar wal iftikhar. Urang usaha beurang peuting banting tulang buang keringat teh ambe loba duit jeung iftikhar arek nyombong. Nah, iftikhar teh kumuluhur rek nyombong. Pokona mah urang hayang beunghar arek beli motor panggedena nu diserengseng teh nu bogaeun. Tah. Berarti tujuanna teh iftikhar. Itu dicacat. Diceng-celengan saeutik-saeutik eta duit teh 1 juta diceng-celengan bener kabeuli motor gede dirancang ku anjeunna niatna iftikhar rek nyombong pemuda can aya nu boga motor gede kos kieu. Nah itu rancangan tidak baik. Pokona urang mah usaha terus beurang peuting terus usaha dirancang. Urang usaha ieu supaya naon? Supaya boga imah panggedena diserengseng. Nah, itu ge tidak baik. Jadi merancang model gitu mazmum, dicacat. Nu kalimana tadbiru syai'in minad dunyal halal. Merancang sesuatu tina dunia nu halal. Usahana tani halal. Usahana dagang halal. Usahana ngebas halal. Usahana ngajait halal. Usahana bisnis hal bener bisnisna halal. Nah, ngan niatna naon lil istimta biha karena untuk sesenangan. Jadi neangan duitna majalana halal tapi niatna lil istimta biha. Pikeun sesenangan bae doang. Buktina lamun aya nu menta jariah tara dibere. Urang mah usaha ge jeung urang doang jeung keluarga. Menta jariah boro-boro gede leutik ge tara di mere berarti lil istimta ma'al ghaflah anillah bari jeung lupa ka Allah Subhanahu wa taala. Usahana mah halal tani ngan dur zuhur teu salat, dur asar teu salat, balik magrib ge teu salat. Nah, eta usaha nu model kitu, rancangan-rancangan usaha model kitu eta dicacat. Nu kagenepna at-tadbir fi tahsili maksiatillah. Ngerancang perkara dina menghasilkan maksiat. Katoat ma'riya seperti toat ngan dicampuran ria. Kumaha carana nya urang supaya ajan kabeh jalma ngalem ya ka urang ya. Ajan teh supaya ngeunah. Sehingga ibu-ibu bapak-bapak kan ini mun urang ajan langsung ningali sahatan nu ajan. Wah.
hayang kalem ku batur. Kumacarana supaya orang ceramah ya orang lain teh bener-bener merhatikeun kana ceramah orang. Terus muji. Nah, karena ceramah orang teh bener-bener resep. Nah, itu rancangan-rancangan yang tidak baik. Walaupun taat lamun dilebetna aya riya atau sum'ah, ingin kedengar. Nah, ingin kedengar. Kumacarana orang supaya kabeja jadi jelema pangbagurna nya. Gitu. Supaya kabeja jadi jelema pangbagurna, kumpulkeun sakabe masyarakat desa orang dibagi duit. Rame-rame. Kan kuduna mah sidekah teh sembunyi. Apabila tangan kanan memberi, tangan kiri jangan sampai tahu. Urang sedekah, istri orang nggak perlu tahu, dan duit orang iya. Nah, gitu ya. Lamun cukup kabutuh keluarga orangnya kalaparan. Tuh, duitnya dibagi-bagi ka batur wasalah eta. Tah gitu, eta rancangan-rancangan seperti gitu, eta mazmum dicacat. Fa innallaha ta'ala tafaddala 'alaika bil aqli, wahai para muridin, wahai para salikin, maka sesungguhnya Allah Ta'ala eta geus ngaruniakeun akal ka anjeun. Anjeun ku Allah diberi akal, itu adalah karunia. Bahkan wa huwa min afdhali ma manna bihi 'ala ibadih. Akal adalah pang abdolna anugerah nuku Allah dianugerahkeun ka hamba-hamba Allah. Akal eta lebih mahal daripada mata. Akal eta lebih mahal daripada sakabeh anggahota tubuh urang. Naon sababna? Sanajan jalma matana dua, sanajan jalma leungeunna dua, sanajan jalma sukuna dua, sanajan jalma jasadna sempurna. Tapi lamun gelo dihargaan moal ku batur. Moal. Berarti pang sempurnana pemberian Allah adalah akal. Rancangan eta ayana dina akal. Fasarful aqli ala tadbiril mazmum, maka ngagunakeun akal pikeun merancang rancangan-rancangan nu dicacat bieu eta teh kufronun li nikmatil aqli, kaasupna kufur kana nikmat akal. Otak urang teh dipake mikir kumaha carananya supaya jalma-jalma ka urang teh cara riung tangan gitu. Kumaha carananya supaya ajan urang teh pangeunahna sakabupaten Karawang gitu. Itu kan taat, tapi aya ria, itu kan enggak boleh. Rancangan eta. Kumaha carana supaya orang loba duit jeung kasenangan lain jeung ibadah. Nah, itu rancangan-rancangan. Ketika akal orang dipakai merancang perkara-perkara nu dicacat, itu adalah kufur nikmat. Maka khawatir musonib sieun kaasup kana pangandika Allah, la in kafartum la azidannakum, la in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jalma nu akalna digunakeun pikeun merancang sesuatu nu terpuji, maka ku Allah bakal diberi karunia lain. Tapi lamun akalna digunakeun pikeun merancang sesuatu nu tercela, Allah ngandika inna azabi lasyadid. Pasti aya azab nu banget engke Allah Subhanahu wa taala. Bisa jadi Allah Subhanahu wa taala mere balai ka eta jalma semakin jauh jeung Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Anjeunna merancang, besok saya mau beli anu, terjadi. Anjeunna merancang, tahun depan insya Allah saya punya sawah 10 hektar, terjadi. Terus disungkun ku Allah, setiap rancanganna terjadi. Akhirnya semakin sombong. Jadilah Fir'aun. Nauzubillahi min dzalik. Fir'aun kan setiap rancanganna terjadi terus. Fir'aun eta ahli tapa. Tong salah, Fir'aun eta tukang puasa. Anjeuna Fir'aun sebelum jadi raja eta daharna kadang 40 poe sakali. Sampai jadi raja. Jagoan Fir'aun.
Jagoan atuh lamun henteu jago mah moal jadi Firaun. Nya Firaun elehan. Boro-boro jadi Firaun, jadi bupati ge moal tulus lamun elehan. Sakti Firaun eta. Kadang Firaun miceuna buang air besarna 40 poe sekali. Berarti jarang daharna. Orang kan sehari bisa 4 kali. Hayang jagoan. Saking gagahna Firaun, boroning manusia biasa. Nabi Musa bae ge ketika ku Allah diutus ka Firaun, minta bekal. Padahal Nabi Musa geus gagah. Tanagana Nabi Musa eta bisa ngelehkeun 15 orang sekaligus. Sumur batuna nu teu bisa diangkat kecuali kudu ku 10 jelema, ku Nabi Musa diangkat kulungan sabelah. Batu sumur eta. Berarti bedas. Cek Allah dawah ka Firaun. Kumaha Nabi Musa? Minta bekal. Akhirnya ku Allah dibekelan, tongkat bisa jadi ular, tangan bisa bersinar. Nah, minta bekal. Aya rasa sieun teu mau naon mah. Nabi Musa. Apalagi jelema kos urang. Gagah banget Firaun. Bahkan iblis jin-jin anu aya di Bengawanil eta siut ka Firaun. Kan di Bengawanil eta setiap satahun sakali kudu aya persembahan. Lamun satahun sakali henteu aya persembahan, henteu ngawadalkeun anak parawan, maka bakal banjir. Lingkungan Bengawanil kabanjiran, bisa ribuan jalma nu maot. Makana tiap satahun sakali kudu aya persembahan. Hiji waktu kapohoan urang dinya. Kapohoan poe niatna mah rek ngayakeun persembahan. Umpama besok kitu tah. Ngan encan poho tanggal meureun. Salah ngitung hilal kos ayeuna kan hilal acak-acakan ya. Gitu. Nah, pasan ngayakeun persembahan, Firaun tumpak perahu jeung bala tentarana numpak perahu di tengah-tengah Bengawanil. Eta Bengawanil motah muter. Sehingga perahu Firaun hampir tibalik. Maka Firaun langsung hudang, dibentak eta cai. Cek Firaun diam, langsung jempet. Tuh, jin langsung murengkeun sarayeuneun. Oh, itu gagahna Firaun. Nah, eta Firaun kabeh ka manehna sieun, kabeh ka manehna tunduk. Ya, henteu tanggung-tanggung jadi raja, ngaku pangeran. Oh, nu demo. Lamun zaman ayeuna raja ngaku pangeran dipaehan mah kira-kira. Dipaehan tapi ka Firaun nu wani demo. Palingnya di tukang ngomong. Dia hareupeun teu wani ku gagahna Firaun, masyaallah. Tapi ternyata di balik eta Allah mere azab nu banget ka Firaun. Firaun semakin jauh, semakin jauh, semakin jauh akhirna ku pangeran. Itu gara-gara merancang yang tidak baik. Besok saya puasa, puasa sunnah. Besok saya wirid anu, hai terus sampai sakti. Semakin jauh, semakin jauh. Nah, pada akhirnya nama Firaun jelek. Jelek nama Firaun. Orang serengseng aya moal nu daek disebut Firaun. Oh. Firaun belum banyak. Hah? Firaun. Sok jajal sambutan Pak Haji. Anu arek naik teh umpama bupati. Cek Pak Haji mangga, waktu dan tempat dipersilahkan ka Firaun Karawang. Kira-kira bupati atau henteu kira-kira? Weh, disebut Firaun Karawang atau henteu kira-kira? Moal berarti ngaran Firaun jelek. Nah, itu hukuman bagi jalma-jalma anu merancang-rancang yang tidak baik. Sekalipun rancanganana sukses. Kadang-kadang orang baik, orang Islam merancang sok gagal. Besok saya mau anu, merancang gagal. Ngawarung bangkrut, nyawah kuberi, terancanganna teh gagal wae. Dagang minyak bahe. Wah, geus gagal. Minyak kan mah bisa dipulung lamun bahe. Ya, baheula mah kan tukang minyak dipikul. Baheula mah bahe. Aduh.
Ternyata eta jalma teh dipikanya aku Allah Subhanahu wa taala supaya ulah boga rancangan-rancangan. Geus pasrah bae ka Allah Subhanahu wa taala. Nah itu rancangan-rancangan yang tidak baik. Nu musannif di dieu ngarahkeun, arih nafsaka minat tadbir. Istirahatkeun diri anjeun tina tadbir. Maksudna tadbir anu dicela. Salajengna nu kadua ayat tadbirul mahmud. Hartina rancangan anu dipuji. Naon tadbirul mahmud? Kullu tadbirin yuqarribuka ilallahi ta'ala. Tiap-tiap rancangan anu jadi sabab anjeun deukeut ka Allah Subhanahu wa taala. Di dieu seueur contona ngan urang caritakeun saalit bae nu kahiji tadbiru ada ima umir tabihi. Merancang rek migawe naon bae nu diparentahkeun ka anjeun minal wajibat wal mandubat tina kawajiban-kawajiban jeung pasunatan-pasunatan. Ma'a tafwidil masyiah ilallah wa bihaulillah wa quwwatih. Bari jeung masrahkeun kana kehendak Allah jeung berpegangan kana daya jeung kekuatan Allah. Insyaallah mulai besok saya sholat fardu enggak bakal telat waktu dengan daya dan kekuatan Allah. Mudah-mudahan Allah ngasih taufik sehingga semangat sholat moal tinggal. Itu kewajiban dirancang ku urang. Pagawean urang teh pokona waktu zuhur beres teu beres istirahat. Waktu asar beres teu beres istirahat. Waktu maghrib, waktu isya, waktu subuh. Nah dirancang. Kesibukan naon bae bila mana datang waktu kewajiban urang migawe salat, maka ku urang di cancel. Tuluy nu sunnah. Pokona tiap malam minggu sanajan aya tamu, urang ngaji moal peret. Tamu rek dibawa ka majelis. Gitu. Dibawa tamu ge. Assalamualaikum, tamu ka Pak Haji. Waalaikumsalam. Alhamdulillah kabarengan emang keur ditungguan cenah. Emang aya naon? Rek ngaji Pak Haji. Henteu moal-moal tuh. Iya bareng nih Pak Haji. Dibawa ka majelis. Pokona mah urang geus dirancang ku urang. Kumaha ngarancang, kumaha carana supaya urang ngaji tong bolos. Sekalipun aya tamu, maka tamu ge ku urang dibawa ka majelis. Bahasana kumaha nya nu ngeunaheun. Gitu. Dirancang ku urang bahasa ge. Gitu. Tarajol teh tamu, alo urang, mamang urang, assalamualaikum, salam. Kebeneran ditungguan cenah ye. Kunaon gitu. Rek ngaji Pak Haji baturna bareng. Ya. Subhanallah. Jadi lain kalah ngobrol nyampe jam 12 ngaji tinggal. Tapi ma'a tafwidil masyiah ilallah bari jeung urang ketika merancang dipasrahkeun ka masyiah Allah. Insyaallah. Tuluy wal i'timad bihaulillah wa quwwati berpegangan kana daya jeung kekuatan Gusti Allah. Ieu nu hese. Urang kadang lisan doang insyaallah, tapi hate mah iktimad karena daya jeung kekuatan urang. Kadang leuwih parahna insyaallah zaman ayeuna insyaallah teu niat. Insyaallah besok ya saya bayar geus moal. Insyaallah teh geus moal. Torojol teh nu nagih. Pak, katanya besok, ini sekarang kan udah kelewat waktunya. Kan saya bilang juga insya Allah. Berarti insya Allah teh kurang niat. Masya Allah, itu lebih parah. Jadi sehingga batur ge lamun urang nyarita insya Allah geus teu percaya. Diajak jarah Pak Haji jarah yuk ke Jawa iraha bulan haji atau bulan Muharram. Bade ngiring Pak Haji, insya Allah wah moal ya moal ditulis. Lamun insya Allah teh moal ditulis eta. Teu percayaeun kan ngomong insya Allah. Subhanallah. Padahal para ulama, para santri ketika insya Allah berarti geus niat. Nah, orang henteu cukup mengucapkan insya Allah, tapi di hati orang bihaulillah wa quwwati
Pikeun para pemula ucapkeun. Pikeun para ustad, para salik anu geus aya di pertengahan jalan teu kudu diucapkeun bihaulillah wa quwwatih, cukup di hate. Ngan para pemula lamun teu diucapkeun poho. Maka ucapkeun insyaallah bihaulillah wa quwwatih. Insyaallah bihaulillah wa quwwatih. Kayak geus biasa mah insyaallah wungkul cukup. Ngan tetep hate bihaulillah wa quwwatih. Nu kaduana at-tadbir fi bara'ati dhimmah min huquqil makhluqin imma istifaan aw istihlalan ma'a tafwidil masyiah ilallah wal i'timad bihaulillah wa quwwatih. Ngarancang dina ngabebaskeun tatanggungan kawajiban nu bersangkut paut jeung hak-hak adami. Urang boga hutang sekian ratus ribu, da 100-200 ribu ge bari anu usahana pas-pasan mah kan beurah. Bener teh? Muga urang usaha menang 100 ribu, kadang-kadang tuh mahi eta. Bahkan kadang-kadang ketika urang pere eueuh pemasukan pisan. Maka boga hutang 100-200 ribu bagi anu usahana kokoreh cok lah istilahna, eta kan berat ya. Tapi ku urang dirancang kumaha carana ye supaya orang bisa mayar hutang tah nu 200 ribu dirancang. Sebab itu hak makhluk. Imma istifaan eta mah arek dibayar ku urang. Ngan geus teu mampu mayar 200 ribu ge puguh jeung dahar sapapege ribu, awis tihlalan atau minta halal. Kumaha carana nya urang minta halal ye ka Pak Haji? Teu mampu ieu mah teu mampu pisan. Tah maka ku orang dirancang, terus dirancang. Nah, pas ketingali Pak Haji butuh tenaga ya, geus pe urang gawe-gawe gitu. Minta halalna Pak Haji. Nah, pokoknya mah dirancang. Ma'a tafwidil masya ilallah, bari jeung ketika orang merancang dina otak urang, tetep hate urang pasrah kana masyiah Allah Subhanahu wa taala. Tuluy iktimad, berpegangan kana daya jeung kakuatan Gusti Allah. Insya Allah enjing dengan daya dan kekuatan Allah ya Allah, mudah-mudahan abdi diberi kekuatan. Abdi rek ngadatangan haji anu sababaheula abdi pernah nyandak parekna gitu. Mun teh mah bawon leuwih teuing atau kumaha aya hakna nu ku urang kadahar. Nah ya, maka rancangan-rancangan model kitu itu dipuji mahmud. Urang boga hutang dirancang urang rek mayar, kumaha carana supaya bisa mayar. Hutangna 100 ribu, penghasilan urang sekian-sekian. Ah, berarti urang sehari nyeng celengan 5 ribu. Ayo. Biasana ngarokok sebungkus jadi setengah bungkus. Nah, itu kan bagian daripada rancangan. Itu dipuji mahmud. Nukatiluna tadbir piqomil hawa, ngarancang dina ngalumpuhkeun hawa nafsu wa syaiton jeung setan. Urang teh ngarancang pokona mulai sekarang, mulai enjing abdi rek nahan hawa nafsu. Kabeh hawa nafsu ditahan. Ketika abdi boga kahayang rek ditingali heula menurut pandangan hukum. Nah, kahayang naon bae rek ditingali hukumna. Hayang nikah kumaha hukumna? Hayang tuang ge kumaha hukumna? Tah, ayo ditingali hukumna. Aya tuang wajib bagi nu kalaparan, bari duitna aya. Tah, aya tuang sunnah, aya tuang mubah tergantung keadaan. Nah, dirancang ku urang tah. Urang arek ngalumpuhkeun hawa nafsu, wiridana geus aya ti guru. Cek guru lamun anjeun hayang ngalumpuhkeun hawa nafsu baca bae ya hayyu ya qayyum unggal manta salat 11 kali, ke peuting rek sare 20 hiji kali, kadituna tiap napas tong pegat. Eta anu berat mah tiap napas entong pegat. Wajibna mata salat 11 peuting 20 hiji, kadituna tiap napas tong pegat. Lamun pegat istighfar tuluy diulang deui ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Lamun dawam sehingga bergetar terus hati urang ucapkeun ya hayyu ya qayyum,
maka hawa nafsu orang bakal tunduk di hadapan orang. Sehingga ketika orang rek berbuat naon baik, orang bakal nanya heula kana rasa orang. Boleh teu ceuk agama. Bagus teu ceuk agama. Jadi henteu kumaha urang teu. Bagus teu ye ceuk agama. Pandangan-pandangan agama ke orang selalu ditinjau. Nah, bari jeung kitu teh ma'atafwidil masyiah ilallah, bari nyanggakeun kumaha kersane Gusti Allah, wal i'timad bihaulillah wa quwwatih, jeung selalu mengandalkan daya jeung kekuatan Allah. Insya Allah mulai besok rek tirakat, mudah-mudahan Allah mere daya jeung kekuatan. Ingat kadinya terus. Ulah pedah awak sehat, duit aya jeung bekal biaya keluarga, urang riadoh geus teu kudu usaha. Insya Allah besok rek puasa. Bener Pak, nya insya Allah besok rek puasa begituna biaya geus aya. Urang ngandalkeun biaya be, eta masih kena dicacat. Padahal rancangan bagus. Anu kaopatna at-tadbir li tahsilid dunya lil akhirah, merancang pikeun ngahasilkeun dunya tujuanana akhirat. Urang teh usaha beurang peuting teh neangan duit lain jeung sesenangan, tapi pikeun akhirat hayang ngabangun majelis, hayang ngabangun pesantren, hayang ngabangun masjid. Nah, jadi usaha teh lain jeung kesenangan dunia, tapi jeung akhirat. Gitu nya, apalagi orang sampai wakaf. Waduh, subhanallah, orang geus maot eta wakaf mah terus ngalir sampai hari kiamat. Apalagi orang ngajamin santri. Santri ku urang dijamin. Eta ngajamin santri lain leutik-leutik pahalana. Ngajamin ustad anu boga santri lain leutik-leutik pahalana. Urang teu ngajar ngaji. Teu ngajar ngaji da urang mah usaha beurang peuting. Tapi kahirupan para kiai ku urang aya sabaraha kiai disreng-seng ieu. Oh si anu sejuta unggal bulan. Urang kan teu ngajar ngaji, si ustad bogaeun murid. Ayo dipagahan. Muridna ustad aya nu jadi kiai. Engke muridna jadi kiai deui. Muridna jadi kiai deui. Urang geus maot, pahala urang terus mengalir. Alhamdulillah abdi gaduh bapak. Abdi dibina ku bapak, dibimbing ya. Di pasantren ke tuluy uwih didamelkeun pesantren. Alhamdulillah di pesantren abdi entos seueur anu janten kiai. Ngalalajar di Bekasi, Cikarang, di Tangerang, aya nu di Palembang, teu nya di Kalibaya, Rawamerta, geus ngalalajar. Sampai ayeuna teh leuwih ti 10 urang anu geus ngalalajar. Teh geus jadi ustad deui, berarti abdi boga murid 10 lah anu geus jadi. Meureun kaharupna leuwih loba, bahkan tahun ayeuna ya rarasaan 2 urang mah aya anu pijadieun deui. Geus mulai ngajar di dieu tah. Nya. Terus mun teh mah abdi nepi ka maot henteu kedah seueur gaduh murid 100 beh jara di ustad. Engke murid abdi nu boga murid deui. Tuh. Tong seueur lah 100 mah seueur teuing. Ya, abdi boga murid 10 beh jadi ustad. Engke hiji murid boga murid deui 10, berarti generasi kedua jadi barak 10 kali 10. 100. Tangke nu 100 boga murid sering 10 beh jadi berapa? 1000 kan? 1000. Tah eta kara generasi katilu. Generasi kaopat nu 1000 boga murid sering 10 beh. 10.000 kan? 10.000 kabeh sarolat, kabeh baraca Quran, ganjaranna ngalir teu ka embah. Kapun bapak ngalir teu tah nu ngabiayaan abdi. Ngalir 10.000 bacaan Quran. Nu 10.000 boga murid sering 10 beh. Baraha geus? 100.000, Masya Allah. 100.000 bacaan Quran ngalir. Padahal ajeuna ngabiayaan doang. Nah itulah pahala-pahala anu naon amalan cerdas meureun kan usaha ge aya usaha cerdas. Terus teh diuk doang tapi duit mengalir itu Masya Allah. Makanya boga anak pasan trenkeun entong nyaah ke anak urang jadi kiai. Terus boga murid tong loba tadi 10
Ternyata 5 generasi sampai 10.000 sampai 100.000. Masya Allah. Pahala orang ngalir. Hayang teh gaduh pahala ngalir terus. Gaduh putra teh. Oh tos arageung incu. Teu gaduh cenah incu ge. Tatangga tuh, aya tatangga mah pasantrenkeun ku urang. Biayaan, meuli kitabna ku urang. Hah? Terus hayang naon ku urang sampai jadi ustad. Ya paling 10 tahun. Anjeunna jadi ustad boga murid tong loba tadi ngitungna 10 eta loba. Ngan ustad muridna leuwih ti 10, leres teu? Ieu keur ngitung saeutik sakitu lobana. Masyaallah nya. Jadi tong nyaah-nyaah urang, anak urang geus gade, anak incu urang sarakola kabeh. Aya budak yatim di Serengseng. Olok ke urang, rayu, "Neng, jang santrennya di modalan ku bapak, sok di modalan." Masya Allah. Hayang tergaduh pahala agung. Aya di dia budak yatim aya. Sok pasantrenkeun sampai jadi kiai. Masya Allah eta ganjaran anak kacida gedena. Subhanallah. Mudah-mudahan dirancang tak urang tah dirancang. Kumaha carana ye urang supaya boga pahala nu gede? Kan rancangan tah. Setelah urang meninggal pahala ngalir terus, sok rancang. Ye di Serengseng aya budak yatim, aya meureun 15 mah. Tapi orang kan mampu hiji, mana numpang cerdasna ya. Tanya ka dia ka Pak Haji Wawan, "Pak Haji aya budak yatim teu?" "Aya." "Saha numpang cerdasna?" "Si anu." "Pentanya." "Ada di naon rek di pasantrenkeun, kami tahu lulung ka ditu ka pengkolan." Gitu. Pasantrenkeun, biayaan, kitabna. Masya Allah, itu lain leutik-leutik pahala. Harayam gaduh pahala gitu. Siap ngabiayaan yatim? Siap? Insya Allah bihaulillah wa quwwatihi. Insya Allah dengan daya dan kekuatan Allah. Gitu. Dengan daya dan kekuatan Allah. Entong kieu. Insya Allah siap ningali kantong. Insya Allah siap. Mampulah tibang yatim hiji mah itu dicacat. Jadi tong ningali kantong. Emang eueuh jauh tingalieun. Insya Allah bihaulillah wa quwwatihi. Gitu Masya Allah. Iya Pak Haji Wawan nyeun majlis seueur muridna aya 40 langkung ya. Teu eta boroning kabeh jadi hiji we. Engke muridna gaduh santri deui. Makana urang mun gaduh murid sok gedekeun. Gitu. Geus beres di urang sok kamanakeun. Masyaallah Serengseng ieu kan lumbung padi. Serengseng iya duit di Serengseng mah duit daerah dolar ya. Nah ya, Masyaallah. Mudah-mudahan orang ku Allah Subhanahu wa taala digaduhan rancangan-rancangan seperti itu. Ya insyaallah lah orang arek ngabiayaan yatim, ngabiayaan tetangga sampai jadi. Makana teangan saha nu berbakat. Istri pamegat saha nu berbakat, oh ieu budak berbakat ieu. Penta ka kolotna ku urang pasantrenkeun nya. Biayaan ku Pak Haji. Nah, ketika orang boga rancangan seperti itu, kedeung teh balik ngaji orang ngarancang. Dipikir-pikir nya cenah kitu tah. Ngarancang urang teh. Lamun urang ngabiayaan yatim hiji we nepikeun ka jadi kiai. Ke manehna boga murid. Muridna boga murid. Muridna boga murid. Di hebat bener ya amal urang. Kaharti niat nah geus aya niat bihaulillah wa quwwatihi. Ya Allah pasihan abdi kakuatan, pasihan abdi rizki, hayang ngabiayaan hiji beh. Tuh da 10 mah berarti hayang hiji beh nepikeun ka jadi kiai. Ngadoa ka Allah. Maka rancangan itu adalah rancangan yang terpuji. Sok niatkeun mulai peuting ayeuna urang ngarancang teh seperti kitu. Salajengna nu kalimana rancangan anu dipuji adalah at-tadbir bisiasatil jihad, merancang mensiasati jihad. Urang rek perang atuh kudu dirancang tong padu bae. Itu padu bae membunuh diri. Kudu dirancang. Sabaraha musuh urang aya 3.000 mah. Terus urang ngan aya 300. Ngadu 3.000 jeung 300. Waduh, awakna itu galede, orang leutik sok rancang. Kumaha carana dirancang ku urang. Ya. Sebab Rasulullah ge masalah peperangan jihad dirancang.
Dawuh Rasul, ahli panah cicing di luhur, tong turun ka handap. Rek menang, rek eleh umat Islam tong turun, bahaya. Maka itu adalah rancangan Rasul. Ketika Rasul di Mekah hijrah ke Madinah itu kan dirancang. Berangkatna malam hari. Kan lamun tiburan macam ketempuan. Itu kan rancangan. Oke, dalam waktu sekian jam, yaitu sekian waktu, oke orang bakal nyumput di anu. Dirancang. Nah, rancangan-rancangan pikeun jihad supaya menang ieu perang teh dirancang. Bari ma'atafwidil masyiah, masrahkeun kersan kumaha kersane Gusti Allah, jeung ngandalkeun daya jeung kekuatan Gusti Allah. Maka itu dipuji. Aki-aki rek perang, aduh ieu urang serengseng rek perang aki-aki kabeh. Sedengkeun itu lamun ningali urang kondisina kos ieu aki-aki waduh bisa waranieun musuh ieu. Buukna dipikok hidung. Tuh, ambeh pajar budak ngora. Huntu palsu dijieun. Bila perlu dijieun caling sekalian. Ambeh serem. Gitu. Banget dicemong-cemong, kan tentara mah sok dicemong-cemong ya. Ambeh gagah gitu ta. Padahal awakan mah kuru, tapi ketempona gagah gede, make bajuna jaket. Itu kos baju abri gagah. Itu kan rancangan. Nah, mun orang ngandalkeun Allah, pasrah kana masyiah Allah, merancang anu seperti itu adalah terpuji. Tadbir mahmudah, rancangan-rancangan anu terpuji eta kalebet kana dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fikru sa'atin afdalu min sab'ina sanah, min ibadati sab'ina sanah. Berpikir sejam, maksud berpikir berarti merancang. Dalam waktu sejam kurang merancang. Ya Allah, abdi teu boga anak kiai, abdi teu boga incu kiai, tapi mun abdi boga anak pulung kiai kan bisa. Budak yatim, ai anak jelema beunghar mah kurang dipulung moal dibikeun pisan. Bener teu? Moal dibikeun, teangan yatim eueuh di lembur urang. Tuh, teangan di lembur mana bae. Teh, aya budak cerdas ya Allah, abdi hayang ngabiayaan budak yatim hiji we ye. Teh, entong, boro-boro hiji 10 ge mampu, entong. Sabab lamun urang ningali ka mampu urang, eta dicacan. Ya. Urang hiji mah saeutik teuing hanya 10, mangga. Tapi urang ngandalkeun kekuatan sareng daya ti Allah Subhanahu wa taala dirancang, di pikiran ku urang. Engke lamun urang boga usuhan yatim hiji, berarti engke biaya pamajikan ngurangan, ulah sampai ngurangan, kumaha carana ye? Pamajikan orang per hari 100.000, tapi orang yang boga yatim hiji, kayak kumaha carana nya dipikiran. Oh, orang ngarokok Samsu 2 bungkus sapoe. Sabungkus berapa duit? 20.000. Ah, geus ngarokok sabungkus we. Itu tah. Anu sabungkus deui jeung miara yatim. Masyaallah, gara-gara urang ngaleupas rokok sabungkus boga asuhan yatim sampai jadi kiai. Masyaallah. Itu berpikirna sejam. Sejam urang teh mikiran eta be, pas meunang sejam kakara kapanggih, rokok kurangan. Eta kapanggih tah. Masyaallah. Maka berpikir sejam doang untuk yang baik afdalu min ibadati sab'ina sanah. Eta lebih afdol daripada ibadah 70 tahun tanpa berpikir. Aya jelema ngaji beh teu berpikir pisan. Teu kaharti ngajina. Gitu. Sehingga teu berpikir. Maka berpikir 1 jam lebih afdol daripada salat 70 tahun anu salatna teu ngarti. Gitu. Subhanallah, itu mahalna akal. Para sepuh jamaah sadayana, rupina mungkin arahan ti musonib dina hikmah anu kaopat tentang rancangan ku urang kapaham seperti kitu, nyaeta aya rancangan anu baik, aya rancangan anu buruk. Rancangan anu buruk tadi tos dijelaskeun satu persatu, rancangan anu baik pun gitu kene. Mudah-mudahan urang ku Allah sing dipasihan taufik, kekuatan
pikeun merancang-rancang anu baik sareng ninggalkeun rancangan-rancangan anu tercela. Nauzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan urang sadayana berkah karomah musonib Asy Ibnu Athaillah As-Sakandari, pikiran urang ieu supaya bisa merancang anu baik-baik sehingga rancangan 1 jam, berpikir 1 jam untuk yang baik itu lebih baik, lebih afdal daripada ibadah 70 tahun. Wallahu a'lam bishawab.